Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun sim kuring wali kelas 8E ngawakilan sepuh murangkalih di sakola. Dinten ieu ibu ngaraos bunga kusabab tiasa ningal hasil karya barudak ibu kelas 8E. Mugia acarana lancar tur sukses. Mangga wilujeng nyakseni. Assalamualaikum. How are you all, friends? I hope you are all in good health. My name is Jessica Friski Ardila. Here I am as an English operator and host, and my friends Siti Fatima Azahra as committee chairman and Cantonese language host. Alhamdulillah, kalayan pitulung Allah Subhanahu wa Ta'ala, sim kuring sareng babaturan kelas 8E parantos rengse nyelesaikeun ujian praktek anu dipasihan ku Ibu Pertiwi Nugraha, S.Pd. sareng Bapak Pepep Rohayat, S.Kom.I. salaku guru pelajaran seni budaya sareng teknologi informatika. Di video ayeuna sim kuring bade mintonkeun hasil karya seni rupa nu mangrupakeun hasil karya kelas 8E. Salajengna daftar nami-nami karya seni rupa dua dimensi sareng tilu dimensi. The first is making paintings with theme of flora, fauna, and natural objects in the form of two-dimensional works. The technique of making it, the first to determine the idea. The second, to make a sketch using a pencil. And the last is coloring. The second is comic in Sundanese. Comics are a form of two-dimensional work where the manufacturing technique is the same as the technique of making paintings, except that in the comic, the contents of the story are intertwined and made with several boxes and use Sundanese language. The third is transferring the image to a cutting board with the theme of a hero character in the form of a two-dimensional work. The first manufacturing technique is to prepare an image design. The second, paste the image design into the cutting board using glue and wait for it to dry. If it is dry, we peel off the image by hand and slowly add water. And so, it easy, right, friends? And the last one is printing t-shirt with the theme of flora, fauna, and geometric in the form of two-dimensional works. The manufacturing technique, the first is to make an image pattern design. The second, cover it with clear duct tape. The third, place a hole in the image design that will be used as a print reference with cutter. The fourth, prepare the shirt and insert the base into the shirt right on the part to be printed. Then attach the tags to the print reference, give screen printing paint to the part that has been perforated using a sponge. If you have removed, the mold slowly and dry using under the sun. Pot kalayan flora, fauna, sareng alam benda tilu dimensi. Kalayan tata cara ngadamelna, nu kahiji, wadah sisi-sisina bere minyak supados engke lamun ditambah semen teu rapet. Nu kadua, tambihan semen dina wadahna. Nu katilu, tambihan deui wadah nu leutik di tengah-tengah wadah nu gede. Nu kaopat, lamun tos garing cabut wadah nu gede sareng wadah nu leutikna. Nu kalima, tambihan cat supados alus. Nu kagenep, lamun tos dibere cat, tambihan hiasan make flora, fauna, atawa alam benda. Seni patung huruf tilu dimensi. Kalayan tata cara ngadamelna, nu kahiji, jieun sketsa huruf tina kardus. Nu kadua, gunting sketsa hurufna. Nu katilu, tempel sketsana nganggo lem. Nu terakhir, tambih hiasan supados alus. Nami tina triplek tilu dimensi. Kalayan tata cara ngadamelna, nu kahiji jieun sketsana tina triplek. Nu kadua, potong sketsana nganggo gergaji. Nu katilu, tempel sketsana nu tos dipotong nganggo lem. Nu terakhir, tambihan cat sareng hiasan supados alus. Bahan keras bambu tilu dimensi. Kalayan tata cara ngadamelna, nu kahiji jieun sketsana tina bambu. Nu kadua, potong bambu-bambuna. Nu katilu, tempel bambu-bambuna nu tos dibere sketsa. Nu kaopat, tambih hiasan supados sae. Ya, siga babaturan abi, sarae nya. Rupina. Mah. Mun. Sakitu. Anu. Kak. Pihatur. Hapunten. Billy. Aya. Kakirangan. Atawa. Kalepatan. Hatur. Nuhun. Kak. Sadayana. Nu. Tos. Nonton. Hasil. Karya. Kelas. Salapan. E. Tong. Kilap. Hai. Komen. Yo. Subscribe. Goodbye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.